Malah nanu meuli teh euy. Harudang euy. Mang nukeun mie ayam hiji mang lah. Kumaha Pak bade dibungkus eta napi di mam di dieu? Di imam di dieu emang zaman ayeuna mah dine in mang. Sedap. Mang tos mang ieu nya. Pak, tadi heula ih can dibayar. Si Bapak. Naon sih mang? Apaan tadi ge ukeun ngerios nabi mah. Lah ngerti we Pak kan urang keur usaha dagang mie ayam. Ternyata dibayar. Kenapa mikiran si Bapak? Mang tadi ge pan abi ukeun ka mang mie ayam hiji kadangut teh abi ngarios ukeun ka mang. Jadi rieur Tapi heueuh bener tadi ukeun mie ayam hijinya. Heueuh nya. Dagang deui lah.